baik ibu manusiawi. Asal ulah katinggal itu saja urang. Ulah ka kuping ku cepil. Insya kita lah. Itu aja. Ya Allah, nu penting mah ibu. Oh, halo. Ai gitu emang nu salaki ka winde ku nah gitu. Bu. Bu. Ya punten-punten ye mah. Jujur keluar dina hati nurani abdi bade tumaros lamun salaki duit na miliaran di mana hebat. Usahana maju, haju aya awewe bobogeun kawin deui meunang teu? Denyek lalaki. Punten ibu. Si ayah ge teu meunang ka ieu si ayah. Budakna leutik-leutik pendek hideung tapi lumayan cek salakina mah aing geulis keun. Mending pede. Mending pede daripada min. Beres teu bu? Oh, cek kurang teu meunang oge, cek Allah mah meunang. Sian de loh. Yang beunya. Oh, eta lalaki meuni baru tangirungna. Ya Allah. Ibu kadina ge atuh nek naon di pikiran da salaki teh lain anak kurang. Salaki anak kurang lain. Anak nek naon di pikiran. Katabesa-tabesa dikiran anak patur. Anu dipikiran ku urang nyaho mikiran urang nyaho teu bawa teu sasenangan jeung nu ngora. Urang teu bisa molor, teu bisa dahar, aing mah modar. Rugi aing mah. Bu. Bu. Teu neh asal ulah ka kuping ku cepil, ulah katingali ku soca eta nu mantap panas oge. Nu mati mah balang jalan. Minta naon di der? Dau dahar aya hareup. Dau sare aya gigir berang puting ai ya iraha kulun yang nu penting ulah leungit hulun ya Allah eta si ibu mani nanya hulun nu mana emang salah ki hulunna sabaraha kitu oh atuh dua-duana ge penting mudah coba ibu punten abdi bade tumaros nya caroge teh nuju usaha alhamdulillah sukses dapat keuntungan 2 miliar amin atuh 2 miliar telepon WA ni alhamdulillah mamang darling bye babe pokona mah yang sukses dapat keuntungan 2 miliar. Eta urang hali sanu camerok di prempeng cuan kelek nu bau haput disemprot dinyir nu pas leudeung beuleum bluut di beureuman 2 miliar. Mi bapak papa udah di jalan mah. Sagala kaolahan karesep salaki diolahkeun. Aya ketika imam teh assalamualaikum eta urang teu ngajongklok mah budak. Waalaikumsalam rek morok 2 miliar. Waalaikumsalam. Ai dibuka teh eueuh huluan. Kira-kira eta duit dirontok moal. Eueuh huluan. Ieu mahal, Bu. Betul? Leres. Maka syukuri yang ada. Kula saproba teh ngurucus ka salaki. Salaki usaha kajin dagang tempe, dagang sayur. Menang duit 100.000 datang ka imah. Assalamualaikum. Kumplit sirahna aya. Mending 100.000 kumplit, mending anu 2 miliar teu aya. Ayo. Bu. Maka anu penting mah urang ngarekes ka Allah ye Bu, anu penting mah jadi istri mah. Ya Allah ya Rabbi, setiap kita beribadah kepada Allah, jadikan anak cucu keturunanku jadi anak anu saleh tur saleha. Para kiai usuana, berkah ilmuna,
cerdas otaknya, sukses cerah masa depannya, yang terjalani anu berguna bagi nusa bangsa terutami agama, ya Allah. Dimana ajal tiba ke kami, anak cucu keturunan kami, ya Allah. Dimana wai iraha baik mautkan kami, dina keayan husnul khatimah. Amin, ya Allah, ya Rabbah. Etak nu penting mah ibu lereste. Allahu Akbar, rejeki marek awit rek ageng nu penting barok. Dicandung teh dicandung eta mata. Nas. Terus gitu. Yuk urang doakeun kedua mempelai sing diparanyangkeun jodona. Panjang yuswana. Berkah rumah tangana. Janten keluarga anu sakinah mawaddah warohmah, anu baik di jannati, anu ku sakum wa alikum naratiasa melihara diri dan keluarga tina siksa api neraka. Mudah-mudahan sing engal dipasian keturunan upami putra sing saleh, putri sing salihah, sareneuk saigel sapihanean aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat serta salam semoga tercurah kepada baginda alam Sayyidil Mahlukat, Sayyidil Mursalin, Habibana wa Nabiyana al-Karim, Nabi besar kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Siapa beliau? Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Beliau Rasulnya Allah, Nabinya Allah, kekasihnya Allah, cahayanya Allah, nunangina Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hasim, Hasim bin Abdi Manaf, Abdi Manaf bin Kusoy, Kusoy bin Kilab, Kilab bin Lu'ay, Lu'ay bin Ka'ab, Ka'ab bin Murad, Murad bin Golib, Golib cari cingwae, ah! Tuh apa gak ya? Aku meren weh, jadi apa aku? Mau diapalkan mah? Apa? Heh, gitu heh. Jadi poho-poho. Ingat dah karena WA bae. Karena Facebook bae. Karena sinetron bae. Heh, gitu heh. Aing mau ngomong, aing mau heh. Bo? Halo? Aing ngangkeun urang mah umat Rasul. Leres? Turunan Rasul aja teu ah. Puyuhan urang mah diaku umat ge. Wallahu a'lam. Aing ngangkeun hamba Allah. Asmaul Husna ge taradi ba. Puyuhan teu ditines ge ku Allah. Urang mah direjekian keneh. Napas aya keneh tapi ngan haram jeung haram. Puguh urang teh ibu. Maca asmaul husna ge geus tara. Bu. Halo. Ya Allah, sok urang teraskeun Golib bin Pikir-Pikir bin Malik, Malik bin Kinanah, Kinanah bin Husaimah, Husaimah bin Mudrika, Mudrika bin Ilyas, Ilyas bin Nobor atau Mubor, Mubor bin Nizar, Nizar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Itulah keturunan junjunan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Salawat sareng salam didugikeun oge ka kaluargina, sahabat-sahabatna, tabiin tabi'atna oge urang selaku umatna, anu mudah-mudahan kenging syafa'atul uzma mungkin diyaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Hoyong syafa'at di Kanjeng Rasul. Sok ngaos asar salawat lamun keur nyeuseuh. Jujur-jujur urang ngabohong keur ngaji. Bapak-bapak sok keur macul maca salawat. Keur ngitung duit sok maca salawat. Tapi ngaku. Bu. Bu.
Halo. Tapi mulai enak tahun baru Hijriah 1441 Hijriah. Ibu bapak, yuk kita hijrah. Karena musibah sudah kita lihatkan oleh Allah. Selain mungkin di akhirat, di dunia terus ditinggali-tinggali. Apa tekeun, apa tesieun? Para hadirin sadayana, ulangan saukur di bibir kurang sieun. Tapi pelaksanaan tidak ada, amal tidak ada. Sieun-sieun, tapi tesieun kalakuan kurang. Para hadirin sadayana, yuk di mana ayah di bumi? Etanya barinya seibu-ibu atau bapak-bapak germacul. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ayat yang begitu aing. Bapak sia teu boga polo molor wae. Nu kitu ayat. Mana jalmina?